Citra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahna. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nya Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan dua tatang nembe ge ahina nincak bagian katilu nya para mitra. Sakali deui Beurit Bodas karangan dua tatang dina bagian katilu. Para wargi kaum dang mangga urang keraskeun di hanca dongeng katuna kamarinya. Nyaeta harita Inon teh nuju ngeceng, dongeceng. Ngeceng-ngeceng nyaeta Nyimimi, aduh ieu mah ye. Majarkeun cenah para mitra, Nyimimi rana nu bahenoal teh. Rana montok nu baheno, aya rana montok teh. Eta emut Inon teh dongeng para sepuh kabungkur ge baheula mah cenah aya ieu cenah laguna cenah teh Mang Jaya cer kitu. Kumaha cenah? Colenak kue dangder di gulaan gitu. Awas bom batok, awas bom batok, rebu-rebu ranam montok, lempang nadi centok-centok, bisi nincak tai kotok gitu. Ya, para sepuh kabungkur, para wargi sadaya ingat dongeng sebentar kresu. Ya kue dangder di gulaan colenak ya, sampai terjadi peyem kue dangder di gulaan jadi colenak. Para wargi doh memang kita resep. Ayo ngobrol para sepuh memang resep para wargi sadaya dai kana dongeng teh atuh dia sararaya ge resep Mang Jaya. Ngadangukeun dongeng para sepuh sesekrep ye pogot pisan. Atuh mugi-mugi para wargi ayeuna sami-sami nuju ngabandungan di acara salamina aya dina ginanjar ka wilujengna. Mangga urang teras kitu. Nyimimi ngaleos ka tukang duka rek nyucian cai nyuguhan Inon duka rek barang gawe. Yakin ayeuna mah si Mimi teh teu bae. Gening buktina make boga imah di dieu bisa kira resikna leuit bener aya ditu heuh kumaha nyaritana aing hayang miharep ka manehna jeung kira-kira daekeun kitu ulah mun dicanung jadi nu ngora ku aing ari dikawin heuh di mana pikeun baragadna kawin moal hade mere ipekah ku irung manaman mah tapi keun perkara ipekah-ipekah kitu bisa ikhtiar bisa nginyeuh kan kumaha aing dibasaeun ka si Mimi ya. Inon ngagerendeng jeroin dadana make aya pikiran rek ngawin sanga. Dikungsi sawatara menit Nyimimi mairan cai teh jeung opiunana kulub talis pada. Takang bolu di dieu mah kieu ye geuning? Abong kena patempatan sisi gunung? Cek Nyimimi bari nuna cai dua gelas jeung kulub talis sapiri. Ah, tong ngariweukeun teuing atuh Nyimimi da lain sasemah atuh. Ngariweukeun naon Kang ukur cai? Tema Nyimimi geus diuk pahareup-hareup. Sok Kang dikeureuyeuh lumayan lah talis-talis oge. Pokna bari ngeserkeun piring di sisi di isi kulub talus. Ditampi adunya cek Inon nyarita sakapeungana. Nyesok atuh Kang kadinya. Tema Nyimimi cek Inon kana gelas tuluy nginum bangun hanaang nakal. Ongkoh leumpang sakitu jauhna katamah tengah poe. Geus lila buara di dieu teh Nyimimi. Inon kakara nyarita deui. Tibasa kajadian saahwe Kang. Asalna mah dibawa kudu jadi bibi ka dieu teu kungsi lila nu jadi bibi ningalkeun. Lain kuki itu ayah kulu dengan Nyimimi maka sebut jiwa awewe bari di imah tebuka batur pisan. Inon mang hari wangke. Sieun kunaon Kang di dieu mah. Nya ge sisi gunung, teu aya kasieun, teu aya kakeueuh.
sana jandina sieuna ge atawa ngarasa keungna. Rek menta di baturan ka saha, lamun kitu abdi boga salaki onaman mamereun abdi teh bisa pakukumaha. Nah, atuhun boga salaki ngaraya nu tanggung jawab. Aya nu ngurus pakaian, moal nya ngurus pakaian rek sasoranganan. Ceuk inon setengah ngajojoan kana hate nya. Ah nyata tukang boga salaki teh sok sieun teu nya ah teu bela ka diri abdi. Eta ge ari aya nu miharep mah ngan hate abdi mah. Demerean nyata kitu we sieun teu nya ah pokona mah mimimi rada humandeur. Moal lamun akang diajar minum buara di dieu. Mun dimaksud rek buara di dieu teh sarerea kan. Sahari nyimimi tepuku teh. Nya jeung anak pamajikan tembah nyimimi neuteu. Tah moal akang we sorangan. Tembah inon bari mesem. Kawas nulieur ari akang kasebut boga kulawarga anak jeung pamajikan. Tapi rek ngumara sorangan. Daripada arah pamajikan rek diculjeunkeun kitu. Karunya atuh Kang, aya Kang boga maksud hayang hirup sasoranganan mah abdi mah teu ngidinan. Kajaba lamun jeung anak pamajikan keur abdi ngarasa ri atoh riung mungpulung di dieu. Bener adi karunya jeung nyaana mah kana jadi anak teh mi. Hanya kitu Mimi. Lamun hade diceritakeun mah Akang teh keur meujeuhna loba katugeuna hate. Abong kena hirup Akang dina waktu ieu eueuh tinggalieun batur. Kasebut heureut pakeun pungsat bahan teh lain bobohongan. Kata mah Akang ngalumruk teu boga pakasaban naon-naon. Rajeun boga kapakaya satala pokeong teu tinggal nu jadi bapa. Geus dua usum ayeuna tara kaalap pisan. Lain babasaan tani teh ukur daki we keur Akang mah. Inaon rada ngageuri ngeprehkeun kasusah hate. Kurang-kurangna Akang mah teu inget kana istighfar mah duka kumaha. Kana pasti boga itikad goreng. Hokna deui tuluy tungtu. Keur meujeuhna loba katugeuna hate tina perkara anya eta harita teh para mitra sadaya. Nu kitu atuh Nyi Mimi nanya deui. Jadi pangpangna tina perkara naon, Kang? Nyi Mimi talete bari teuleupas tina paneuteug. Ah nya eta tu bingung teh nyaritakeunana mi. Dicaritakeun saujratna teu pihadeu jeung moal tamat ku sajam 2 jam. Ngan pokona mah indung budak geus aya kana opat kalina keukeuh menta diberesan. Samalah tadi ge meni kegejret menta diserenkeun anu jadi kolotna. Ku Akang teh didenge nganjut Akang diturun tuluy ini ti imah ngadoy ngajejentul si Siwalunga. Jadi ka Akang na nambah butak pipikiran. Mana mah kaya geus dua usum ayeuna teu kaalap pisan. Mana indungna budak ngagamreng we. Lamun teu inget kana ucapan istighfar mah boa tadi ge geus ngagejeburkeun maneh ka leuwi. Inaon nyaritakeun perkara pamajikanana. Eta kunaon atuh Kang pamajikan Akang menta diserahkeun sagala. Nah Akang boga di pamajikan kanu sejen. Mimi talete. Bade pamajikan kumaha ari Mimi? Mana sinakeun boga pamajikan teh cukup kudonge. Eta mah geus kitu we lumeh Akang dina waktu ieu keur teu boga pakasaban pisan. Rek dagang kudu kumoda, rek kuli eueuh anu ngulikeun. Sedang nyiar pakulian jaman ayeuna sakieu hesena. Tong boroning pantar Akang nu boga pangarti ukur sasarat SD. Cacakan nu sakola luhur ge, loba keneh nu nganggur. Tadi mah bakal tingku pusing, dititah balik we kan jadi kolotna pamajikan teh. Tuluy balik teh Kang. Kateuing balik teu nama. Bakating aya keneh di imah sabab kaburu Akang ngaleos. Eta hoream ngadengena lah komo lamun Akang teu boga pakaya pisan. Cacakan sautak saeutik Akang boga pakaya, kitu buktina nu jadi pamajikan keukeuh menta diserenkeun kan jadi kolotna. Nu matak bi Akang nyebutkeun hayang bubuara di dieu teh nya eta kitu Nyi Mimi. Lamun teh mah itung-itung rek ngiiskeun pikir Akang teh. Tempat-tempat nak itu di mana we na Akang nyaung-nyaung di dieu cicing disarakan sorangan ge lah kieu karasana. Ongkosin Akang kapoekan pikir heug mahalan jadi pamajikan tah kitu. Disangka ku abdi mah Akang teh geus mangi kasenangan oreng kitu geuningnya. Eta kira-kira Akang bakal betah kitu ngadon bubuara di dieu. Nyi Mimi ngajojoan kana pamadegan ieu. Keur Akang mah tong boroning di tempat nu kieu kasebut lembur gede. Loba tatangga sanajan tengah leuweung geledegan ge keun bae Akang. Pokona mah senang hate perkara dahar-dahar kitu kumabehna we asa piraku jelema hirup teu mangi dahareun onamana. Cenah eta Nyi Mimi rido ka heurina di dieu ku Akang syukur. Atuh teu rido moal maksa ngan Akang marek merdih sarta menta disadiakeun awi keur nyeun sasaungan. Ari kitu mah Akang deket jeung Nyi Mimi bisa-bisa manguruskeun pakaya. Ngarah ulah muruhkeun teuing atuh ka batur. Cek inon bener-bener manen hayang bubuara salembur jeung Nyi Mimi. Kieu geranya Kang Inonnya. Lain abdi ngarasa karugian atawa embung kacicingan ku Akang di dieu. Ngan anu dicegah teh caritaan batur bisa aya sangkaan goreng.
sabab antara akang jeung abdi teh teu boga pertalian naon-naon. Ngan saukur katalian babarayaan dumeh baheula pada-pada leutik urang babarengan diajar ngaji. Perkara pangabutuh jeung kahirupan akang insyaallah ku abdi dibantu. Seukeur diri akang jeung anu jadi kulawarga mah. Ngan abdi pepeujeuh ka akang, omat 1000 kali nu jadi pamajikan akang goreng care. Atawa manehna keukeuh bae mementa diberesan. Poma ulah digugu masih manehna maksa ge. Dayak dengeh teu entong. Sabab karunya ku budak, rek kumaha nasibna jadi anak engkena. Tapi itu ge hampura lain abdi ngawarah ngojai kamari. Ngan abdi karunya ka akang. Lamun akang ngagugu kana caritan abdi kitu oge. Insyaallah jaga ninggeto akang moal burung papangih jeung kasenangan hate. Atuh boga pakaya pasti ngadatangkeun hasil. Ulah-ulah akang katambahan deui pakayana, saanunya ho kana pernasiban jelema. Kaduana poma akang ulah rek puncat peuncit samodel ka hayam atawa ka entong jeung sajabana nu kasebut ingon-ingon. Tong boroning luas puncat peuncit sanajan nyiksa sato hayangna ge ulah. Sabab sarota sato sarua makhluk pangeran. Da kangge lamun aku abdi disiksa, tong make terus dipaehan pasti moal daek meureun. Da sakitu we ceuk abdi makan. Sakali deui perkara pamajikan ulah diserenkeun, singkarunya pokona mah kana jadi anak. Cek Mimi rada panjang lebar nyaritaan ka Inon. Atuleng Inon meunang sawatara menit mangahuleng sirahna meleng. Kumaha Kang Inon kaharti? Nyi Mimi nanya deui. Kaharti Nyi Mimi ngan eta atuh. Rek dipake ngabantu ka diri akang teh Nyi Mimi teh. Naha rek ngabantu keur pimodalin usaha atawa rek ngabantu ku jalan akang manguruskeun pakaian Nyi Mimi? Inon malik tumanya berineut. Lain ngabantu ku pimodalin usaha atawa rek ngabantu ku perkara menta dipanguruskeun pakaya, Kang. Dari soal pakaya mah abdi geus aya nu manggarapkeun. Ngan abdi rek mere hiji barang keur pibekeulin akang, heulanya dagoan ku abdi rek dicokot heula. Tema Nyi Mimi tuluy ngoloyong asup ka kamarna. Nutis sakumaha lila geus norojol deui. Tah ku ieu abdi ngabantuna kahirupan akang tepek tinggalian ku akang. Ceuk Nyi Mimi nu nabungkusan lamak hideung nu can katingali naon geusi. Ceung harita ku Inon dicokot. Sarta bungkus lamakna dibuka, ana breh di jero bungkusan lamak teh bangsal aya meureun sasenokeun mah. Jeung kapas mintal sagede inungsuh. Ningi mah bangsal jeung kapas Nyi Mimi? Inon siga nu heran. Nya bangsal jeung kapas? Tembal Nyi Mimi neutuh. Ari panjenengan akang mah dibungkus ku lamak teh duit keur pimodaleun. Leuwih ti duit ye mah Kang, duit onaman mah keuna ku leungit, keuna ku beak. Tapi mah bakal manyangkeun kahirupan akang, kadang kala kahirupan batur ge eleh ku akang atuh. Ke. Itu di kumaha keuna kudu dibabawa ku akang? Lain kudu dibabawa ngan engke di mana akang datang ka panganyerkan ye bangsa nu sakieu teh sabagian bungkus ku kapas. Geus meunang bungkus terus lelepkeun di tengah-tengah kotakan sawah akang. Sawari awur-awurkeun di buruan imah. Sama merek unggah ka imah. Iya, abdi ngabubungah ieunya. Lain abdi ngabubungah ieunya. Rarasakeun ku akang. Tangke ngan sakitu abdi mah ngabantu ka akang. Ngan sakali di omat, abdi mah tadi ulah poho. Ulah rek pepeuncitan atawa ngakaya sato. Bisi akang hayang daging mah. Atawa rek salametan ka jeunita batur we. Kaduanan jadi pamajikan ulah diserenkeunnya, ulah diserahkeun. Banyi Mimi teweleh sasaha. Nuhun atuh Nyi Mimi lah ku akang ditarimakeun. Kalawan muga-muga we sakumanu diceritakeun bieu ku Nyi Mimi masing tina kanan. Kalawan sing ayang kanyataanana keur diri akang. Aya mah kaya akang tepung geus jeung Nyi Mimi nya ngopi geus bari dibahanan sarat pikeun kehidupan akang. Rek pamitan we akang ayeuna mah. Sabab bisi kaburitan teuing di jalan sajabati kitu. Akang hampura tadi boga sangkaan ya Nyi Mimi geus mangot ka bocaa. Tapi geuninganan kieu buktina aya keneh di kieuna. Inon satuluyna mah pamitan rek balik malah menta diampura sagala. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso.
Paramitra sadaya, inon satuluyna pamitan rek balik malah menta dihampura sagala. Sami-sami abdi ge kudu dihampura ku akangnya. Hago abdi didoakeun muga-muga akang pinangi jeung kasinugrahaan. Tembal Nyi Mimi jerut inon turun tuluy ngaleos limpang meninggalkeun di rusuhan. Sabab sieun kaburitan di jalan tapi sajeroning keur leumpang teh ari hatena magalejo. Dipikir-pikir aing teh dosa teu pupu-pupu ngadonyang ka Si Mimi geus pae. Malah tadi waktu aing tepung jeung manehna, hate aing keu ngalenyap reuwas disangka Si Mimi ngajungjurigan. Tapi geuning aya keneh dikieuna boga tempat sorangan. Pakayana lega, amun baheula aing jadi kawin ka manehna, wah kieu-kieu teuing hirup aing. Nyamereun keur dahar-dahar bae mah moal susah. Satadina mah ku aing aya pikiran rek dikawin sabab manehna lelengohan. Malah kalah kitu nyarek ulah nyerahkeun pamajikan aing. Da geuning dah. Sia, Sarti. Burung aing mikanya ka aing. Lamun aing senang mah piraha ku maneh teu milu senang teu burung kapakean. Mata ku lah sok cerewet teuing da aing da moal rek cicing bae deuleu. Kituna teh gerentes hatena inon. Ngagerentes sanggeus deukeut ka urut tadi. Inon ngadoni isi si walungan ujug-ujug sirilik aya beurit bodas nyirilik dina jajalan. Meni ampirek ngagaris kana suku atuh inon reuwa. Eta wawalak beurit bodas panggede jeung aing. Lamun seug aya ku aing disepak bener-bener, aduh, siap. Ngasa kakara aing ngeuleuh beurit bodas. Moal rajana beurit mah kitu. Sok ngaruksak kana pare kitu, eta kumaha badag kitu. Juga segede kelenci eta beurit bodas teh. Lain kita suruh jeung marmut, aduh. Mana beurit siluman mah kitu. Lamun nyata mah beurit siluman, ulah ngaganggu ka aing mah lah. Sabar aing mah da lunta ti imah teh lain rek ngaganggu ka sia. Lain rek ngaganggu ka Andika, tapi kaula mah tas nganyang ti urut babaturan kaula di Mimi. Duh kali itu rek enit mah tong halangan jajalan yang berarti ge bisa katincak. Inon nyarita sorangan bari mencerong kana beurit bodas anu keur unggas ingus dina jajalan. Natu inon tas nyarita kitu kadenge sora anu ricit teh. Bari ting arungi ka maninga guru. Barang direret ka bulah kenca unjuk-unjuk berengbeng wae inon umpat. Mane ti babaran ting sabab gila jeung sieun ningali beurit bodas sakitu lobana hampir aya ratus. Tapi beurit bodas geus eueuh mah beurit biasa ge. Ngadak-ngadak lu seles leungitan. Geus tepi ka sisi lembur inon ngarandeg ambekan ngahega. Sakapeung bibiri gidigan sabab gila ningali beurit lobana. Arita inon sama mereka imah teh ngadona ka papa. Na papagah. Sabujan inget kana papagah ti Nyi Mimi kudu ngalalepkeun bangsal tia bungkusan kudu dibungkus ku kapas. Usiwal inon ngaluarkeun bungkusan tina pesak ka meja tuluy ngalaan bangsal kalawan dibungkus ku kapas. Jerut inon turun kana kotakan ngalalepkeun bungkusan bangsal di tengah-tengah kotakan. Teos init direk balik ka imah datang kaburuan kabeneran eueuh sasaha. Inon ngawur-ngawur bangsa di buruan, kalacat unggah ka tepas. Nyurungkeun panto tapi panto pageu sabab ditulakan di jero. Sarti. Mana jelema teh meni teu nemalan-nemalan acan? Ambekeun keneh kitu ka aing. Ma. Inon ngagero pamajikanana tuluy ngagegero indungna. Kabeneran indungna keur nyang. Saha? Maesa indungna inon nanya ti jero bari nyiri. Kuring ma. Emal inon kudu terak maesah ngalahan tulak panto sarta dibuka. Nah, si Sarti mah digegero, ditu nemalan-nemalan acan, keur hees kitu. Tanya inon nanyakeun pamajikanana bari ka jero. Hees naon sidik si Sarti mah tadi ge ini ti beurang keneh dicarek ge teu beunang dihalangan. Emal maesah budina alu. Indit. Nya indit. Kitu indit ka mana mah? Inon neuteu. Ya indit ka balik ka kolotna. Ya kumaha mah? Inon rada ngahula. Delila tisabada maneh ini numatak cing atuh Inon. Ulah keras teuing kanu jadi pamajikan teh. Dabongan maneh usik bari nitah bae balik kanu jadi pamajikan. Yeuh. Cenah eta pamajikan maneh sok ngeceblek bae. Kudu asak jejeuhan usakampura we ongkohan pantes da si Sarti rek ngeceblek ge. Da memang maneh nu salahna eueuh pisan karajinan nyangan pakasaban cara batur. Pagawean unclang anclong, pamajikan ngomong seutik ditutunung. Panari geus kieu rek kumaha pilakuan maneh? Budak dibawa tiluanana. Maesa rada ngagelendeng sedengkeun di gelendengna mah teu lemek teu nyarek malah meleng. Ari maneh tas di mana atuh? Okna tuluy neuteu. Tas dari rider we heug tepung jeung Nyi Mimi mah. Inon kakara nyarita. Kumaha? Kang dengge tepung jeung Nyi Mimi? Nya mah, temal inon pono. Nyi Mimi anak ceuna?
Nya anak diuna keur leutik masuk ka barengan nya kuring ring ngaji. Eta teh malah kungsi diremokeun kuring ge. Kapan nya Mimi anak ti unah mah baheula ge geus maot inon. Basa saah teh ya. Maneh mah kasamaran sugan mah nya jelema digujurutkeun geus maot hirup deui onaman mah. Maesa teu percayaeun yen nya Mimi hirup keneh. Ugu kuring ge barang gok teh asa reuwas mah. Disangka ku kuring ngajuri ge atawa riribana. Ancek manehna mah cenah. Iye. Da lain riwa cenah da manehna mah maot teh ka ba laon teh lain manehna nu maot ka ba cah mah tapi lanceukna nu ngaran ceuk ceuyeuh cewarni samalah bieu kuring dibawa ka imah Nyi Mimi leuh ti dieu teh nganjauh ngaliwatan salembur di imah nam digerenah mah tariis jeung halegar atuh leuwih teh gede pakayana ge lega atuh ah teu percaya mama inon teu percaya ka pa Nyi Warni teh baheula ge dibawa ngumara ku ieu ku toana ka Bandung. Sah dipercayaan Nyi Mimi hirup keni. Ah kajian deing dipercaya mana ha? Tak kuring mah memang apal karena rupa Nyi Mimi. Malah bagi tas di imah na tu. Cek inon dulu ngoloyong ke tempat. Hari mana reka mana deui inon? Reka tampian. Emal inon turun. Kelanan geus di tampian teang kan itu pemajikan mana? Jeung barudakna heug ajakan balik. Maesah bangunnya ahina kerekan jadi minantu. Sedeng inon teu nemalan-nemalan acan ngungkud be ungkuk init ka tampian. Ngaso heula. Para mitra sadaya ampir wanci asar harita. Inon sanggeus balik ti cai disalin ku pakaian bersih. Nu maksudna rek neangan anakna jeung pamajikanan. Koloyon inon kaluar bari nalikeun tali sarang ka bedog kana cangkeng. Kasampak maesah indungna keur ngalong ditepas bari ngapleuk yeuh. Ma kuring nyusulan budak mah lah. Kagirang sugan daekeun dibawa balik. Inon bebeja heula ka maesah indung. Ujung kaditu teang, sida balik deui ka dieu jeung indungna. Tong budak wae nu diajak balik teh. Eta make mamong bedog sagala kaos nu rek kaleuweung wae inon. Cenah-naon wae di jalan atuh mah mangkaning geus nyedek ka burit teh. Kade lamun namun nyarita ngajakan balik ka pamajikan maneh singgeul euy ngaradaekeun balik. Ulah sok harung gampung teuing atuh aing ngomong teh. Komo kitu di tempat nu jadi mitoha. Bisi mitoha maneh teu ngeunaheun. Teung kana jadi goreng jeung nu jadi mitoha. Cenah tapi si mitoha maneh aya omongan rada teu merna. Keun bae tong ieu digugu tong didenge. Urang mah biasa we sing leuleuy dabongan maneh mah kitu. Masalahna nitah balik kana jadi pamajikan. Cek maesah mangharibangkeun inggis inon. Harung gampung caritaanana pokona mah sieun jadi kaributan jeung mitoha. Nya piraku deui da kuring ge boga pikiran atuh mah. Pokona rek ngajak ributan kana jadi mitoha tapi rek nyusulan barudak jeung indungna. Yeuh atuh mah kuring rek kitu heula. Jung kaditu, kurang giru bisi ka magriban di jalan ongko inon. Karunya ka budak nu leutik bisi asup angin. Maesah teu baleh sasahat jut inon turun tuluy ngaleos. Duka geus tepi ka mana harita inon ini ti imah anu maksudna marek nyusulan anak jeung pamajikanana. Harita sanggeus inon init
maesah ngagerendeng jeroin dadana bari ngajanteng ditepas. Nanya kitu cek si Inon papangi jeung Mimi. Da baheula ge geus gujrud atuh teu sirikna ilubur salembur aya rasa desa cenah Mimi maot ka bawa caah. Basakeur ngored jeung indungna ari indungna mah salamet kaburu aya nu nulungan. Tapi tekung sisa bulan indungna ge maot kalalebaan ku Mimi. Tapi ayeuna cek si Inon aya aya kalawan nu maot ka bawa caah. Lanceukna ngaranyi Warni. Asa teu ngenal aing mah teu kana omongan si Inon teh. Eta sok loba bohongna tibatan benerna. Lamun nyaho mah padumukan hayang nyaho ku aing rek dipalurug. Nancik si Inon kahalangan ku salemur. Eta mah aya nu sarima geus sugan rupana jeung Mimi. Lantaran geus geger baheula ge Nyi Mimi geus maot ka bawa caah apan. Kitu dina gerentes sate mah esa. Na ari geus ngagerentes kitu ujug-ujug torojol aya beurit bodas ngagilisir kana suku. Ugu maesah ngacerit beri abrag-abragan ngarasa gila jeng siu. Ningali aya beurit bodas meni badag naker. Da puguh tatangana keur araya. Harita awewe lalaki ting torojol nyalampeurkeun sarta padananya aya naon aya naon. Samalaya saurang lalaki geus tengah tubuh unggah ka tepas. Bari mamawa bedog samarukna aya jelma jahat rek nganiaya maesah. Demi katelahna mangras. Aya naon ieu teh esah aya bangsat. Pokna bari neuteup ka maesah nu keur cimek plek diuk dina babalean malah make jeung bibiri jidigan sagala sakapeung ngareretan kahana sedang beurit bodas mah tadi ge meni sakiceup teu kanyahoan korolos meni badag teh cek maesah ukur bisa nyebutkeun meni badag naon meni badag teh esah aya aya wae ari maneh aya oray lain oray tapi meni badag hampir segede bitis jeung camut-mut bodas. Ih, meni sawah urang mah. Maesah tetep bibiri jidigan. Heueuh, naon atuh meni badag sagala teh segede bitis. Ok caritakeun ubalik atuh maneh masuk aya-aya wae. Ih. Eta mangras di beurit bodas meni segede bitis lain bohongan. Ngagilisir kana suku kuring. Disangka mah anak kucing dan ditempok ka handap horeng beurit bodas. Ih. Mal maesah pok saurang lalaki tatangana harita kere nyarita. Marmot meureun bisa. Nang katingalina siga beurit, tumeh marmot geus sarua jeung beurit. Marmot na naon ari mana edi? Sidik beurit da buntutna ge panjang. Marmot mah buntutna ge teu kitu, teu panjang. Eta ka mana losna atuh? Mang Rasdi nanyakeun deui. Kadi nyata katingalina mah ku kuring, asup ka korong babalean ieu. Mal maesah atuh Mang Rasdi jeung nusejena ting tareng. Narempo kana kolong babalean tapi eueuh naon-naon di kolong babalean oge. Lah, mane masuk ngagujrudkeun sagala rupa teh. Geuning eueuh naon-naon di kolong babalean oge. Ari lain itu mah tuh batu asahan tuh. Tong sok mah hariwangkeun batur esa keur mah eukeur diurang keur harengheng loba paling. Ari si Inon jeung pamajikanna kamarana meni tariseun kieu. Kukuh si Inon mah kakarajut pisan bieu nya eta dititah nyusulan pamajikanana. Ka jeung barudak disusulan keur kamarana kitu Mang Rasdi talete. Eta cenah mah barudak teh hayang pangi jeung ninina. Emal mah esah ngabohong teu dicaritakeun yen Nyi Sarti minantuna balik ka kolot. Oh, panjana teh nyaraba ka kota. Disangka ku kuring mah Kang Inon teh keur ngalabeurit ka sawah. Urang kuring geus nyusul milu moro beurit. Nyaan kuring malah paling gemes tah ka bobolok beurit teh. Tamun beunang dipek-prek kuruna tuh mah. Lah, hilai ngai ngomong teh sok janji calangap wae si Edi lah. Mang Rasdi manggegegeuh. Dan nya tuh mang kuring mah lah. Sing demi sumpah nage, lamun meunang beurit rek dipek-pek kuluna. Teu kitu diteuk-teuk ka ieu heula cokorna. Mana geus buntung diasupkeun kana hawu. Heun sina karasaeun. Oh, ngan meni ngaruksak pisan kana pepelakan teh. Geus puguh ngaruksak kana pare mah. Kana hui jeung sampo ge ngaruksak deui. Emal Edi bener-bener manehna gemesina keur. Karena beurit teh memangnya kacida ngaruksak. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Thank you.
mitra sadaya, Edi bener-bener manehna gemesina keur kaburit da memang nya kacida ngaruksak. Keun bae tong make aral subaha tong make dipake pusing sagala Edi. Sabab nu ruksak pepelakan ngelain urang bae sarerea pada ruksak. Bari geus dua usum ayeuna teu ka aral pisan. Sada jadi pake keuheul ge da geus kitu buktina atuh. Ah, dilekehkan ku kuring nyaan. Juga lamun katingali mah ceuk biasa aya beurit. Beurit bodas ditekuk ku urang mah nyaan lah. Ya kalau we cucungik teh si monyong teh. Oh, kumasia we lah si ngarek dipanggang oge. Yuh euy, Esa. Mangras di siganu keuheul ka Edi. Jeruut turun tuluy ngalewas balik dua lapan mitra. Samalah Edi telila ngalewas balik sewang-sewangan. Sanggeus beurit bodas mah eueuh ka Karama Esa daek turun tina babalean tuluy ka jero. Samalah kebat ka dapur nutupkeun tidak nu bolongor keneh. Caturkeun Inon kakara tepi ka imah mitohana kabeneran mitohana nu lalaki katelah Mang Atma nyampah keur ngadaweung di tepas kalaecat Inon unggah kalawan nanya leuwih tieuh bah cageur bah oh uhuh we cageur mah acak bisa cungelik oge rek ka mana si aya si lain bah anta Mang Anta Mang Atma nyarita asa dariana keur semukeuh nah jabah ari nu barudak aya ka dieu ah rek naon perlu da si ka dieu nyusulan we sina balik deui jeung barudak tema Inon geus kieu atuh jeung ari disusulan geus sia geus we teh kudu disusulan deui ari ka jelema geus diusir mah ku ilaing malah aya halusna si lain ngaragragkeun kecap ka dewek deuleu ngaragragkeun kecap kumari abah Inon neuteup siga nu heran oh nyarenkeun si Sarti ka dewek kasebut bapana baheula lagi si Sarti dipenta ku ka dewek oh kareuk nyarenkeun si lain teh aya geus sok kana rek nyerenkeun bae kuring ka ditu nya rek nyusulan pamajikan jeung barudak mah Inon leuleuy padahal hatena mah teu keunah ngadenge omongan nu jadi mitoha dari anak ye Inon cing dewek rek nanya ka ilaing ari ilaing teh eling teh cing sok dewek rek nanya aduh mata kuring ka dieu ge aya maksud nyusulan pamajikan jeung barudak teh netelakeun kuring eling bae lamun teh eling mah moal nya kuring nyusul-nyusulan kitu atuh mah Inon beungeut narada bareureu. Yo Inon, lamun si lain bener-bener ngarumasakeun jadi jelema Eli. Sing balik gatuh ngomong teh ulah jang dicalangap sia. Ulah jang dipelenung we asa ngeunah diri keur diri sorangan. Padahal paduli teuing batur. Naeh teu ngeunah eon sia. Geus sabaraha kali si lain ngajujurung balik ka anak dewek. Lamun kitu teh mah geus nista, maja utama. Nu hartina mah lain sakali dua kali sia. Sakira-kira si lain geus teu kaduga maraba nu jadi anak jeung anak pamajikan. Matak naon sareunkeun ku ilaing sia kana jadi kolotna. Da si Sarti teh lain kaluar tina beulahan batu. Tuguh indung bapana bari hirup keneh. Dikira dewek rek ngarasa karugian ka cicingan deui kudu jadi anak jeung icu. Moal euy moal ngarasa karugian keur ngaran si Atma mah. Kuateun keneh maraban bari nage. Sareunya dewek kasebut eueuh kagableg oge. Hayu dihina-hina teuing mah ku sia. Baheula dewek jeung indungna si Sarti teu ninitah atawa maksa yen si lain kudu dikawin. Kawin ka anak dewek. Sabab kolot mah tadi ge nyarek moal nita moal. Gumantung kana kasuka jenisna masing-masing. Kan ulah kitu carana ari si lain ngakukeun jelema eling mah. Aki jeung aya basa jor bejakeun ka bubuyut sia sagala kana jadi pamajikan teh. Kapan basa kitu teh lain keur ucapkeun jelema hideung nepi kiranana. Tapi keur jelema nu teu eling. Dume eta meureun dewek geus aki-aki kieu aya paribasa sakeupeul jeung bajuna. Moal sieun keur si Atma mah sia. Asal kana jalan pibenereun sia. Sok rek kumaha pikareupeun sia. Maksud jelain ka dia teh, geura kadalkeun mumpung kasing hareupan sia ku dewek. Ceuk Mang Atma, bener-bener nemongkeun ka teungeuna hate kana jadi minat. Waktosna ka bujeung Seeng. Dugi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung judulna Beurit Bodas. Bagian katilu nyaeta karangan Wa Tatang. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bia. Ulah kirang-kirang nya ngapunten nya seueur kalepatanana mangga tu para wargi sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permisi.